Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh teh hilap oge simkuring, atuh teh nuhun ka ibu-ibu sadayana anu parantos tiasa surbing ngaluhan pangulemna pun adi. Atuh mudah-mudahan langkahna ibu-ibu sadayana ti kumina masing-masing cing dijantankeun ibadah anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh salajengna oge hapunten panginten dina panampianana anu sapertos kira buktosna patos kaunya ku sadayana. Atuh ulah kirang-kirang ngapunten ibu sadayana sareng simkuring sok kalawargi di dieu nyungkeun dorongan doa ka ibu-ibu sadayana kangge ngadada doa ka kangge pelaksanaan palimahan putra pun adi Debi sareng Yudi mudah-mudahan aya dina kelancaran kaselamatan sareng kabarokahan. Wajana jannatain idan fabi'ai
kadziban kullum maqsuratun fil qiyam wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban muttaqina ala rafin nudri wa abqarin hisan fa bi ayyi Tuhan tabarakasmu rabbika dzil jalali wal ikram. Shadaqallahul azim. Syukur alhamdulillah dengan ieu abdi di sanungan ku mama bapak sareng adik oge kaluargi sadaya tiasa masihan panjenengan doa nambah sagara rumah tangga teh hilap abdi ngahatur pamuhun ka mama sareng ka bapak anu parantos masihan ka diri hanya ah pinuh ku kasabaran ngarawat ngamimpin diri teteh. Teteh mau segosa kedal teh hesek ucap teteh neda dihampunten karena segali rupi ketepatan teteh. Mama, bapak, anuku teteh dipika cinta. Teteh neda widi mugia mama saran bapak luntur mana ngawidian teteh jatuh rami kayu di sabuta jajaka pilihan teteh mama kali bapak nabi buka cinta hapunten teteh tetiasa ngabales kasayaan oge pengorbanan anu sakitu abun estu celik putih celak heran teteh sumujud ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia mama sarang bapak dipanjangkan yuswa nu barokah. Amin ya robbal alamin. Amin. Jemurung sadra bisna salepaskeun anjeun nambah sagara rumah tangga. Anakki jadikeun agama janten tiang panyangga rumah tangga. Anu sakinah mawaddah warahmah. Anu kumama sang bapak ketika duduk sadayana tertantang teteh tiasa ngalaksanakeun pesan-pesan ieu bagi sorang ibu. Saya harus sabar. Dan selamanya akan selalu saya. Semoga teteh bahagia. Bapak dan mama sudah ikhlas lepas teteh datang ke dua bapak. Lupa hati di dunia kasar. Tapi lahir kita sangat tahu gimana. Subhanallah kita lebih terjaga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gathered here with my family, my neighbors and my friends, standing firm together against oppression, holding hands. It doesn't matter where you're from,
or if a young old woman or man. We're here for the same reason, we want to take back our land. Oh God, thank you for giving us the strength to hold on. And now we're here together, calling you for hopes, no more being afraid to talk. Our dream is just to be free, just to be free. Now when we've taken our first step towards a life of complete freedom, we can see our dream getting closer and closer. We're almost there. Oh God, thank you for giving us strength to hold on. And now we're here together, calling you for is it, and we're not backing off. Oh God, we know you hear our call, and we're calling you for free.